Minangka tarekah bikin ngungkulan turta ngerenken sumebarna COVID-19 mang puluh PNS di lingkungan pamarentan Kabupaten Cianjur ngalakonan swab tes. Tina hasil eta swab tes teh, salah seorang PNS reaktif COVID-19 turta kiwari kapaksa kudu ngalakonan karantina mandiri. Mang puluh PNS di saban dinas di lingkungan Pemkab Cianjur ngelakonan rapid test tur swab test poe Jumaah nu anyar kaliwat. Eta kegiatan anu kokolakeun ku Dinas Kesehatan Cianjur teh dilakonan pikeun maluruh PNS di lingkungan Pemkab Cianjur anu katerap COVID-19. Eta rapid test turta swab test anu geus dilakonan saprak 10 poe teh lain ukur diiluan ku PNS tapi oge diiluan ku tokoh agama. Lian tikitu petugas pamulasaraan jenajah di rumah sakit turta puskesmas oge diwajibkeun ngalakonan eta tes swab. Satu yang reaktif dan udah dilakukan swab. Sudah dilakukan karantina? Ya, isolasi mandiri dan juga dilakukan swab. Terus saat ini ada saat ini akan dilakukan selain OPD di mana lagi, Bu? Untuk swab. Sekarang kita di Cianjur ini dilakukan di 4 rumah sakit, kemudian juga di yang di luar sakit ada di Labkesda sama di Kedokteran. Kepala Seksi Pengendalian Penyakit Menular Dinas Kesehatan Rostiana Dewi nembraken salila 10 poe nyorang rapid test jeung swab test katohian salah seorang PNS reaktif COVID turta kiwari geus di karantina. Eta swab teste bakal mayeng dilakonan di sajumlah tempat salaku tarekah pikeun ngungkulan sumebarna COVID-19 di wilayah Kabupaten Cianjur. Heri Setiawan, Bandung TV.